Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng tepang deui sareng Bapak dina pangajaran bahasa Sunda di kelas 12. Nah, ayeuna urang baris medar ngeunaan carita wayang. Namun saat acan urang medar cerita wayang, urang kedah uninga heula naon tujuan pangajaranana. Urang diajar cerita wayang. Anu kahiji nyaeta sanggeus hidup diajar cerita wayang nyaeta hidup kedah tiasa ngaregepeun cerita wayang pikeun maham eusina. Anu kadua urang kedah tiasa nyebatkeun eusi carita wayang. Nu katilu hidup kedah tiasa nyebutkeun struktur carita wayang. Nu kaopat hidup kedah tiasa nyebutkeun unsur-unsur basa nu aya dina carita wayang. Anu kalimana tiasa macarita-carita wayang kalawan bener tur merenah. Sarta nu kagenep kedah tiasa nulis carita wayang dumasarkan struktur jeung kaedah basana. Sareng nu pamungkas hidup kedah tiasa ngabandingkeun carita wayang jeung carita anu sejena saperti dongeng, carpon, atanapi drama anu sanesna. Tah eta tujuan pangajaranana. Tos siap kanggo diajar? Mangga urang lajengkeun. Wayang. Ieu kecap wayang asalna tina bayang. Upami dina basa Sunda kalangkang. Nya, kalangkang. Naon ieu teh? Naon bayang teh atanapi kalangkang teh? Nyaeta wangun adeg pangadegna jelema. Boh lahirna, boh batinna. Ieu maksud wayang tina asal kecap atanapi etimologina. Salajengna nyaeta tina wangunna. Tina wangun fisik wayangna. Nyaeta jejelemaan. Tina kulit atanapi tina kayu. Ieu anu diibaratkeun jelema anu dilalakonkeunana biasana tina carita Mahabharata atanapi tina carita Ramayana. Teras anu katilu ditinggal tina wangun pagelaranana. Ditinggal tina wangun pagelaranana ieu wayang kalebet tina seni wayang nyaeta wangun drama anu khas anu ngawengku seni-seni di jerona. Seni sora, seni sastra, seni rupa, seni musik, seni tutur, seni lukis jeung seni-seni nu sanesna. Seueur pisan dina pagelaran wayang teh nyaeta seni-senina. Saparantosna urang uninga tina wayang tina asal kecap, tina wangun fisikna, tina pagelaranana, ayeuna urang kedah uninga tina rupa-rupana atanapi sajarah penyebaranana. Anu kahiji aya wayang purwa. Wayang purwa asalna tina kecap parwa. Parwa hartosna mimiti. Biasana nyaritakeun ngalalakonkeun Mahabharata jeung Ramayana. Ia dianggap wayang kulit anu mimiti diayakeun di Pulau Jawa. Eta wayang purwa. Anu kadua aya wayang gedog. Wayang kulit mah ngalalakonkeun carita Panji jeung Panji Semirat nya. Salajengna wayang gedog ge disebut wayang gelung. Nyaritakeun lalakon Mahabharata jeung Ramayana. Salajengna oge sok disebut wayang golek iket atanapi wayang cepak. Nyaritakeun lalakon Prabu Damarwulang Menak Jingga jeung sajabana. Anu salajengna aya wayang titi atanapi wayang potehi. Tah ieu wayang nyaritakeun ngeunaan lalakon ti negeri Tiongkok. Anu salajengna aya wayang beber. Nyaeta wayang anu dilalakonkeun dina gambar, dina lawon atanapi dina kulit terus dibeberkeun terus kudalang dicaritakeun. Salajengna aya wayang klitik. Wayang klitik sajenis jeung wayang golek tapi langkung leutik. Ya. Di biasana ditangkapna ti beurang. Gitu.
Salajengna aya wayang krucil. Wayang krucil kaasup kana wayang golek keneh. Tapi di Surabaya mah sok disebut wayang kelitik keneh. Biasana lakon Amir Hamzah jeung Umar Maya jeung saterusna. Salajengna aya wayang lilingo. Wayang lilingong teh lalakonna mupu kembang jambatan besi jeung sajabana. Salajengna aya wayang suluh. Wayang suluh dijieuna tina kulit. Lalakonna ayeuna ngeunaan sajarah Indonesia jeung pikeun penyuluhan tokoh jalma, biasana bentukna tokoh jalma. Nah, nu pamungkas nyaeta wayang golek. Tah, aya wayang golek mah wayang nu aya di urang di Jawa Barat. Dijieuna tina kayu, kawas boneka, terus ya sumebar di Jawa Barat. Tah, eta rupa-rupa wayang. Saparantos uninga kana rupa-rupa wayang, ayeuna urang uninga. Tah, ayeuna kedah uninga kana babon carita wayang. Babon carita wayang ieu ti India. Tina kitab Mahabharata jeung Ramayana. Kitab Mahabharata ditulis ku Wyasa, Ramayana ditulis ku Walmiki. Kumaha patalina sareng kasus kabudayaan Sunda? Patalina jeung kasus kabudayaan Sunda, carita wayang mangrupa fragmen tina Mahabharata jeung Ramayana. Upamana lalakon wayang Tegal Kurusetra, ieu nyaritakeun perang antara Kurawa jeung Pandawa gitu. Anu kadua, patali jeung kabudayaan Sunda, carita wayang dimodifikasi dina carita aslina. Kumaha tah urang tinggal kumaha bedana engkeun nya jeung carita wayang nu di Jawa Barat jeung aslina. Ieu dipintonkeun nu katiluna ya, nu dipintonkeun dina pintonan seperti wayang golek, wayang kulit, eta dipintonkeun secara langsung. Tanapi wayang orang sami mun di Jawa mah wayang orang disebutna. Terus salajengna ieu carita wayang teh geus kaserepan ku unsur agaman Islam. Manawi dina carita-carita wayang dina pagelaranana sok aya pepeling-pepeling patali sinareung ketauhidan nya sareng tata beragama dina Islam utamana. Tah salajengna ngeunaan Mahabharata ceuk caritana dianggit nu dianggit ku Wyasa dina wangun syair panjangna 200.000 jajar. Nah, atanapi 100.000 sloka. Naon 100.000 sloka teh nyaeta panjangna sadunya ukuran carita. Eta mah Barata. Kumaha upami Ramayana? Nah, Ramayana dianggit ku Walmiki. Nah, sami dina wangun syair nyaeta aya 48.000 jajar. Atanapi 24.000 sloka ukuran carita panjangna sadunya. Salajengna urang pedar kumaha bedana carita wayang asli jeung carita wayang nu aya di Nusantara tanapi di Jawa Barat. Nu kahiji urang tingali tina Punakawan. Dina carita asli teu aya nu namina Punakawan. Saha Punakawan teh? Semar, Cepot, Dawala, Gareng. Eta teh teu aya dina carita aslina mah, tapi dina carita pawayangan di urang aya Punakawan. Saha di Punakawan teh? Nyaeta tokoh-tokoh pembantu, tokoh tambahan sepertinya Semar, Cepot, Dawala, Gareng jeung sajabananya anu tuhu atanapi ngabdi ka dununganana. Saha dununganana teh? Nyaeta Pandawa. Malah kasebut dina carita urang mah Semar teh kasebutna jalma hebat. Malah kan disebutkan oge Semar teh disebutkan oge leuwih sakti tinimbang dununganana. Tah eta carita di urang. Anu kadua tadi Punakawan, anu kadua bedana tokohna aya Dorna. Dina carita aslina ieu Dorna teh mangrupa guruna Kurawa jeung Pandawa anu adil bijaksana. Sedengkeun di urang nu namina Dorna teh lalakon anu julid, licik, terus naonnya sok ngadukeun ka batur ya. Biasana leuwih mihak ka Kurawa tinimbang ka Pandawa.
Tah anu katilu tina tokoh nu sanes nyaeta Gatot Kaca. Gatot Kaca tina cerita aslina ieu lain pelaku utama. Gatot Kaca teh aya ngan saukur pikeun dijadikeun tumbal. Tumbal tina panah konta anu dilepaskeun ku Karna. Anu ditujukeun ka Arjuna. Nah, pikeun nyelametkeun Arjuna, akhirna Gatot Kaca dimunculkeun, dijadikeun tumbal. Sedangkan dina cerita di urang mah Gatot Kaca teh mangrupa palaku utama. Biasana jadi pahlawan. Nah, Gatot Kaca geus datang pasti Pandawa menang. Tah eta carita wayang anu nyaritakeun carita wayang di urang biasanya Gatot Kaca jadi satria anu jadi jadi pejuang ya, jadi pahlawan gitu. Anu salajengna Sri Kandi. Upami dina cerita aslina Sri Kandi teh nyaeta mangrupa gambaran lalaki lain carita awewe. Tapi dina cerita urang mah nyaeta mangrupa awewe pamajikana Arjuna, pamajikan kedua, panu kahijina nama Dewi Subadra. Salajengna aya Drupadri. Drupadi teh dina cerita aslina jadi pamajikanna Pandawa. Nyaeta Yudhistira, Bima, sareng Nakula sareng Sadewa. Tapi dina cerita urang mah Drupadi teh nyaeta jadi pamajikanana Yudhistira. Tah eta 5 hal anu ngabedakeun antara carita asli nu aya ti India jeung carita wayang nu aya di Nusantara. Naon we? Aya Punakawan, teras Dorna, teras aya Gatot Kaca, terus aya Sri Kandi, terus aya Drupadi. Nu salajengna urang pedar hiji-hiji ngeunaan Mahabharata. Ngeunaan Mahabharata tanapi carita Mahabharata. Biasa ngagaduhan 2 istri, Ambika jeung Ambalika. Ti Ambalika ngagaduhan putra nyaeta Pandu Dewanata. Sedengkeun ti Ambika ngagaduhan putra namina Destarata. Pandu nikah jeung Dewi Kunti sareng Dewi Madrim. Ti Dewi Kunti ngagaduhan putra Yudhistira, Bima jeung Arjuna. Sedangkan ti Madrim gaduh putra 2 nyaeta Nakula jeung Sadewa. Tah turunan Pandu ieu nu disebut Pandawa nyaeta tina Pandu Dewanata. Salajengna saha tu Kurawa teh? Kurawa ieu mangrupa keturunan atanapi anak ti Prabu Destarata. Ya, Destarata sareng Gandari. Lahirkeun hiji kumpulan daging, salajengna diajurkeun jadi 100 orok. Nu kahiji nu kawantarna eta Duryudana, terus Dursasana sareng Satrasana. Eta teh aya 100 nya ti kawitan Duryudana nepi ka 100 urang disebutna Kurawa. Tah dina carita Mahabharata ieu nyaeta aya perang antara Pandawa jeung Kurawa, nyata merebutkeun ngeunaan tahta kerajaan Astina. Di mana perangna di perang nyata di Tegal Kurusetra. Salajengna ayeuna urang pedar ngeunaan Ramayana. Carita Ramayana ieu ditulis ku Walmiki. Ditulis ku Resi Walmiki. Tah ieu nyaritakeun ngeunaan naon? Ngeunaan carita perang oge, perang antara Ayodhya jeung Alengka. Ayodhya ku Rama, Alengka dipimpin ku Rahwana. Naon nu diperebutkeun? Nu diperebutkeun nyaeta Dewi Sinta. Dewi Sinta teh pamajikanna Rama. Diculik ku Rahwana, da Rahwana bogoheun. Tuluy perang. Rama jeung Rahwana teh perang. Rama neangan Sinta anu diculik ku Rahwana. Perangna di mana? Di Alengka, di kerajaan Alengka. Kerajaanna ti Rahwana. Rahwana oge istilah lain atanapi disebutna oge Dasamuka bisi nguping tokoh
dasa muka sami keneh jeung Rahwana. Tah kitu inti carita wayang teh nyaeta anu kahiji Mahabharata perang ngarebutkeun karajaan Astina, sedengkeun Ramayana marebutkeun Sinta. Nah, ayeuna aya sabaraha contoh Pandawa sareng Kurawa. Nah, anu kahiji aya Yudhistira. Ya, anak nu panggadina ti Pandawa. Nu kadua aya Bima. Nu katilu aya Arjuna. Nu kaopat aya Nakula jeung Sadewa. Kurawa aya saha Duryodana jeung adi-adina sakabehna. Saterasna aya tokoh-tokoh nu sanes, aya Yudhistira, terus aya Dorna, nya, terus aya Hanuman jeung sajabana. Salajengna aya Kresna, terus aya Gatotkaca. Tadi Gatotkaca nya dina aslina nama pan salaku tumbal, sedangkeun dina carita urang mah nya palaku utama jadi kepala perang. Saterasna aya Punakawan. Sawae Punakawan teh aya Semar, terus Cepot, Dawala, Gareng jeung sajabana. Tah tina tokoh Ramayana aya Rama, salajengna aya Rahwana. Salajengna dina carita Ramayana aya tokoh Anoman atanapi tokoh Wanara. Wanara teh monyet bodas. Salajengna aya Kumbakarna. Kumbakarna teh nyaeta tokoh nu aya di Alengka. Tah eta contoh-contoh tokoh atanapi palaku dina wayang. Tah ayeuna saparantos uning hal eta urang kedah uninga kana istilah dina pagelaran wayang. Dina pagelaran wayang aya nu disebut murwa. Murwa nyaeta suluk atawa suluk kabubuka pagelaran anu dikawihkeun ku dalang dina wiwitan caritana. Nyaeta murwa teh kaasup kana salah sahiji jenis puisi padalangan. Sapertos kumaha murwa? Urang tinggal di sasarengan. Mangsungsan dina kuna utak kurawis Siskang dan Nur Wiris ngagelakeun cahya nur cahya anwas lan anwar ngaglarakeun malih kang danur cipta ayo batur gotong royong ayo lempuk kumata uyunan ilo peta pilulung. Tah etan disebut murwa. Sapertos kitu. Leunjeuran caritana ataupun leunjeuran pokpokanana dina murwa. Nah, ayeuna nu kadua istilah nu patali sareng pagelaran wayang nyaeta aya nyandra. Nyandra teh naon? Nyaeta deskripsi adegan make bahasa prosa pakaliran wayang. Tah, ieu nyandra aya dua rupa. Nyandra teh nyaeta aya jaturan jeung aya pocapan. Naon jaturan teh nyaeta mangrupa bahasa lancaran ataupun prosa dalang pikeun nyaritakeun jejer atawa adegan hiji nagara, watek wayang jeung saterusna.
anu teu dibarengan ku gamelan. Biasana teu dipiri ku gamelan tapi si dalang hungkul nu nyarios. Sedangkan pocapan nyaeta nyandra anu teu dibarengan ku gamelan. Biasana pikeun nyaritakeun kajadian dina adegan. Upami tadi janturan nyaritakeun ngeunaan jejer atanapi adegan hiji nagara, watak wayang jeung saterusna. Lamun pocapan mah ieu nyaritakeun ngeunaan kajadian dina adegan carita wayang sapertos kitu. Sapertos kumaha nu disebat nyandra orang tingali ieu nyandra. Sakunduripun saking panggonan ingkang ramawa Prabu Batara Kresna enal angrak subusana sang sarwa jimat lan sang sarwa kapran curita. Busanane Gatot Kaca. Busana Raden Gatot Kaca ngurup susum tiga suping mas-mas karaga grubason pati. Gelumping kasina pituran kasanggaing Prabu Kancing Gerung Kancana Renega Galodra Mungkur Cintung Tali Budawala Hulu Raga Jenajara Kampus Ustra Cigawis Renega Alas Panjing Secindewi Wiswan Cingan Cindewi Uncal Wasra Uncal Kancana Ngagem Tarumpah Madu Kancana Wartake bisa mabur tanpa lar caping basunanda. Wasane murang wajib tengah cat ketinggal wonten panastan kepanasan udan wonten tan kaudan. Ngagem trean takusuma. Wartake ora anak beraja ingkang tumama cangcut tetaliwanda. Cangcut hatos sepuluh wajib. Wanda abobodakan hin sayak diaman pak bone jerang bumi kadiahan lo asal matengkeun tah nembe eta nyandra. Anu sanesna patali sinareng pagelaran wayang dina wayang oge aya nu disebat kakawen. Kakawen nyaeta mangrupa bahasa kawi, mangrupa titiron anu sok dipake mamanis atanapi pamantes dina ngadalang atanapi padalangan. Ieu minangka bahasa pembedanganana. Jantan upami dina wayang aya kakawen, jadi upami itu aya kakawen mah ibarat hajat tapi teu dipapaesan, teu dihias gitu, kirang pantes tah. Fungsina kakawen nyatak pikeun panghias. Sapertos kumaha nyata sapertos kieu. Tanana panjang sinenging sabda wala bakti dening asih ya dening asih ya kang asihin ora katara Tah anu nembe disebatna kakawen. Anu salajengna tanda pagelaran wayang oge aya nu disebat antawacana. Naon antawacana teh nyaeta caturan wayang dina adegan. Antawacana sami sareng jeung dialog dina drama. Bedana naon? Dialog mah dicaturkeun ku loba palaku, sedangkan dina antawacana mah nyaeta ngan saukur ku sorangan. Caritanana teh nyaeta ku dalang. Sapertos kumaha? Nah, sapertos kieu contona. Gatot Kaca anak mang anu payus dipiagul kalayan dipireueus nger. Iap kaharep diukna. Kaulah. Putra Gatot Kaca nampi kana pembagi. Kalayan uyuk sumangga ngahaturkeun semasungkem konyuk panjenengan Rama Paman. Dep. Pujastuti hidup ditampi. Dening tangan loro kiwa tengen simpen pulungi hati pundihing mastaka. Daw. Kalihna perkawis. Tansah diajeng-ajeng aya pikersaan naon ieu teh purwa panjenengan Rama Paman kersani malam. Ke kasep.
geningan kalaresan kasepuhan ngiring nyakseni Kang yap ka dieu kaharep Kakang Semar nampi jisim abdi kana pembage nun kalayan ngahaturkeun semasungkem ku hanyuk panjenengan pangaulaan ditampi nuhun Kang kahuyuk juragan anomo Tah anu nembe eta contoh antawacana tos uningannya sadayana kumaha istilah-istilah nu aya dina pagelaran wayang rupina mung sakitu anu tiasa didugikeun dina pangajaran carita wayang anu munggaran oke bakal tepang deui dina pangajaran carita wayang dina istilah-istilah serang naon unsur-unsur carita wayang anu aya dina pangajaran carita wayang sumangga hidup kanggo ngisi presensi lajeng ngisi Google Form supados hidup tiasa ka absen salajengna tiasa ngeusian patarosan-patarosan nu janten tugas dina terstruktur di mana ngawadarnanya tina bahasan tenapi tina guaran carita wayang ieu sakitu kapihatur atur nuhun kana paratosanana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.